At-taib, orang yang bertobat. Orang tobat, taib itu minadanbi, orang yang bertobat dari dosanya. Kaman bagaikan la dan bala, bagaikan bayi yang baru lahir ke alam bumi ini. Jadi at-taib minadanbi kaman la dan bala, orang yang bertobat seperti bayi yang baru lahir dari rahim. Tuh. Maksudnya ia tidak ada dosa. Orang yang bertobat, meminta ampun, meminta maaf, menyesal atas apa yang telah diperbuat dari kesalahan-kesalahannya, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, kaman ladan bala. Itu dianggapnya kayak bayi yang baru lahir, yang ladan bala. Lamun bayi budak digebruk keluar tina rahim indung bapak geus aya dosa aja. Oh gitu, ladan bala teh sama sekali tidak ada dosa kalau orang yang tobat. Tapi perhatikan, wal mustaghfiru minad danbi, orang yang memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah, ya Allah Gusti abdi nyuhunkeun dihampura. Hampura atas kesalahan dosa abdi ya Allah. Gitu kan pemerintah orang. Wal mustaghfiru minad danbi, orang yang meminta maaf kepada Allah atas kesalahan dosa yang diperbuatnya. Wa huwa, sementara dia muqimun alaih. Muqimun alaih, dia meminta maaf, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa muqimun alaih, padahal dia masih melakukannya. Meminta maaf dari kesalahan, tapi padahal dia masih melakukannya. Muncul Sunda teh mah boros ya teh geus minta hampura tapi masih kena anger mayang ngajalankeun pamaksiatan. Contoh ieu mah. Nah, maka itu status orang kal mustahji bi rabbih, orang tersebut semata-mata telah mempermainkan Allah Subhanahu. Ari agama Allah dihina ku batur amat, Allah dihina-hina ku kafir amat, Allah dihina-hina ku musuhna amat, majakeun teh menghinakeun Allah, terus we nyapelekeun Allah, mencemoohkan Allah. Orang yang tobat meminta maaf kepada Allah, padahal manehna masih mayang melakukan perbuatan dosa itu, kesalahan itu, maka itu kal mustahji bi rabbi, sama dengan mengolok-olokkan Allah Subhanahu wa taala. Bayangkeun. Kahati, jadi lamun tobat kudu ngeseueuh deui kesalahan. Artina misalkan lain kesalahan anu di tobatan. Walaupun memang pada dasarnya jelema tidak terlepas tina hilaf dan juga salah, tapi maksudna mah kieu gambaranana, Gusti hampura abdi ternyata ngomongkeun batur, gibah, namimah, ngadu domba, itu adalah perbuatan salah. Dosa bagiku ya Allah, ampunilah kesalahanku ya Allah. Geus, tong diperbuat deui. Nah, ketika kita sudah meminta ampun dari gibah, meminta ampun dari namimah, padahal kita masih melakukannya, maka kal mustahji bi rabbi, sarua jeung mararaneh ngolok-ngolok Allah Subhanahu wa taala. Sama dengan mempermainkan Allah Subhanahu wa taala. Beda lagi dengan kasusnya seperti kita memohon ampunan terhadap gibah, memohon maaf atas kesalahan gibah kita, ngadu domba kita. Lalu kemudian kita datang lagi atau khilaf lagi dengan dosa-dosa yang lain, seperti misalkan mengambil makanan orang lain. Atau misalkan contohnya kita itu selalu ada di jalan yang salah selain daripada gibah dan namimah. Nah itu, kalau masih itu yang dilakukan itu, yang dipinta itu, maka kal mustaji bi rabbih, Anda sama dengan orang yang sedang mengolok-olok Allah Subhanahu wa taala. Doraka teh. Bagus ya, lain doraka deui. Ngaledek ngahina mustaji teh. Ngahinakeun artinya lamun cukup teh ngabenyengan atuh supaya lo ka hati mah. Kira-kira lamun ngabenyengan ka Allah wani teu? Tah ku tobatna jelema sementara nu ditobatan teh perkarana kasusna eta geus menta ampun tobat ka Gusti Allah masih dilaksanakeun muqimun ilaihi, masih aya dina jalur kesalahan eta, maka kal mustahji bi rabbi, sama dengan Anda sedang ngabenyengan ka Allah Subhanahu wa taala. Sok arek teu sieun kumaha ieu? Jarang pling dibere hadis mah. Sieun, cenah. Makana tok aya mane tobatan dosa naon satu persatu tobatan. Gusti hampura abdi ya Allah, abdi teh sok ngadu domba, abdi teh sok ngomongkeun batur tanpa jelas, abdi teh hasud, tobatan.
tah eta nu geus ditobatan, nu dipentak Allah Subhanahu wa taala hampurana maafna, tah eta teh ulah dilaksanakeun deui, lamun dilaksanakeun kal mustahdi bi rabbih, sama dengan ngabenyengan ke Allah Subhanahu wa taala.